Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan kajian usul fikih menggunakan kitab Al-Wajiz fi Usul Fikih. Kita masuk kepada nubdhatun tarikhiyatun an nash'ati ilmi usulil fiqh wa tatawwurihi wa ta'rifihi wa mawdu'ihi wa ghayatihi. Jadi kita masuk tadi pembukaan sudah. Nah, kita masuk ke bahasan, ke ta'rif, ke mabadi biasanya ya, kalau dikenal dengan mabadi asyrah. Nubdhatun sapercik atau sekelumit sejarah, nubdhatun tarikhiyatun bangsa sejarah, an-nash'atin ariyat percikan sejarah an-nash'ati ilmi usul fiqh, tina perkembangan atau kemunculan ilmu usul fiqh wa tatawwurihi jeung perkembangan ilmu usul fiqh wa ta'rifihi jeung ta'rif ilmu usul fiqh wa mawdu'ihi jeung mawdu' ilmu usul fiqh wa ghayatihi jeung ghaya ilmu usul fiqh. Jadi inti sadayana mabadi asar dikemukakan di dia. Antara sifatna simpel jeung praktis, karena sebetulnya dina Al-Wajiz usul fiqh aya versi besarna, jadi ini versi anu kecil. Tapi sudah cukup, dianggap cukup mewakili atau meringkas kitab karangan Profesor Wahbah Az-Zuhaili usul fikih yang besarnya. Awalan yang nomor 1, ta'rif usul fikih, ta'rif atau definisi usul fikih wa mawdu'ihi jeung mawdu'na usul fikih. Jadi yang disebut dengan ta'rif usul fikih adalah usul fikih ari ilmu usul fikih maknahu ari makna usul fikih teh eta adillatul fikih dalil fikih. Jadi maksud usul fikih atau makna usul fikih yaitu dalil fikih. Usul fikih itu wahya al-qawaidul lati yatawassalu biha wal mujtahid ila istinbatil ahkam syar'iyyah. Wahya ari kaedah fikih, adilah fikih tanya eta al-qawaidul lati, kaedah-kaedah allati yang yatawassalu bisa jadikan pelantaraan biha kelan kaedah anu ngajadikeun pelantaraan biha kalau kaidah sa'al mujtahid ila istinbatil ahkami dipakai perantaraan karena ngagali hukum anu bangsa syara anu bangsa pagawean al amaliyati digalina ti mana min adillati tafsiliyati tina dalil fikih anu sifatna tafsili. Jadi pada kitab ini tidak lagi dikemukakan seperti sebagaimana yang dijelaskan dalam Ghayatul Wusul tentang ikhtilaf kata-kata, tapi langsung menohok atau langsung mengacu pada hal yang paling penting, yaitu langsung usul fikih adalah kaidah usul fikih, langsung kaidah kaidah usuliyah langsung ya. Kalau misalkan kawan-kawan baca Ghayatul Wusul, misalkan di sini saya ada Nuzhatul Uqul nih, syarah Ghayatul Wusul tuh, adillatul fiqh al-ijma'iliyah wa turuq istifadati juz'iyatiyah wa al mustafidiyah. Jadi sini ada bahasan-bahasan ini, tapi di sana enggak langsung. Bahkan pada Ghayatul Wusul sendiri ada kilnya, ma'rifatuha. Nah, pada Al-Wajiz tidak lagi diketengahkan ikhtilaf soal ini. Jadi langsung. Wal qawaidu yang ada karena kaidah hiya ad-dawabitul kulliyati, yaitu nyata pelanggaran batasan-batasan al-kulliyatu bangsa kulli al-amatu anu umum. Alati anu tastamilu ngawongku isilati al ahkami juz'iyatin karena pinang-pinang hukum nu bangsa juz. Mithlu qaidatu al amru lil wujub wa nahyu lit tahrim, seperti kaidah al amru ari amar lil wujud nudukeun kana wujub wa nahyu jeung nahi nudukeun lit tahrim kana tahram. Fa qauluhu ta'ala, maka anapun ari dawuhan Allah taala wa aqimus sholata wa atuz zakah. Hakim kudu ngajegeun anjeun sabi as-sholata kana salat wa atu jeung kudu meri anjeun kabi az-zakatan wa zakat. Yadul ala fardiyati sholat, iya ayatnya nuduhkeun ala fardiyati sholat karena farduna sholat wa zakati jeung zakat. Wa qaulu subhanahu wa ta'ala, dan firman Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq. Wala taqtu jeung pamaulah-mayan anjeun nafsa kana diri allati anu harrama anu haramkeun sa Allah kalati sa Allah Gusti Allah illa bil haqq, kecuali kalawan hak ya an'am ya. Wala qauluhu jeung dawuhan Allah taala wala taqrabu zina, pamaulah deket anjeun ka bi azina kana zina. Eta teh ya dulu ala tahrimil qatli al amdil udwan wa tahrim zina.
ya dulu ala tahrimi qatlil amdil udwan wa tahrimi zina. Jadi ya di luhur seperti mana, seperti tadi wa taqtulu nafsal lati haramullah jeung wala taqrabu zina eta teh ala tahrimil qatl, dudukeun kana haramna maehan gitu ya, semena-mena ya qatul albil teh maehan tapi sengaja dan semena-mena. Wa tahrimi zina jeung haram zina dina taqrabu zina. Di dia kata itu amar kan, taqtulu amar aqimu talar taqrabu. Nah kaidah usul fikih mah nyata iya tadi teh al amru ya al wujub, amar teh nuduhkeun kana wajib. Jadi aqimus shalah wajib, taqtulus nafsa jadi hukumna lain wajib di maksud di dia mah berarti haram ya, lit nahi mah tas igen nahi igen nuduhkeun kana haram. Terus langsung kamu mujtahid. Jadi definisinya dicukupkan jeung adilatul fiqih atau cukup dengan dalil fikih henteu otoruk istifadati ya mustafidiyah. Tasalajan kitu di dieu dijelaskan. Jadi pada bab ini dijelaskan pula wal mujtahidu dan ari mujtahid allati ladahi malakatul ijtihad. Alladhinya eta jalma alladaihi tetepikeun jalma malakatul ijtihad, kepemilikan ijtihad, di sifat malakat nancep ijtihad gitu, karakteristik yang sudah menancap pada dirinya seorang mujtahid. Wa huwa alladhi yatamakkanu min istikhdami hadzal, wa huwa jeung ari mujtahid nya eta alladhi jalma yatamakkanu anu kongang mungkin itu mampu min istikhdami hadzal qawaid tina ngagunakeun atawa tina nana teh tina mintonkeun atau napi tina make ieu kaidah ya tamakan wa ja'alaha jeung ngajadikeun si mujtahid kana kaidah thorikan jadi metode, jadi jalan li fahmil ahkam pikeun memahami hukum. Tah isi mujtahid mah nyaeta boga kemampuan untuk berijtihad, yaitu mampu dengan kaidah disebut mampu untuk menerapkan hukum. Wajah thoriqun jadi jalan li fahmil ahkami pikeun memahami hukum wastifadatiha jeung ngaistinbat hukum minal adillah tidak dalil. Jadi bisa diistinbat hukum kana khurujiyah atas seorang mujtahid. Ada jeung urang qalin gitu ya. Wal ahkamu jeung ari irang hukum hiya athamratul istinbat, wal ahkamu jeung ari pirang hukum hiya eta ari ieu si hukum teh eta samratul istinbat, buah daripada istinbat. Wa hiya al muta'alliqatu bi af'al mukallafina al muta'abbidina bi syariah al mukallaf muta'abbadina. Jadi wa hiya al muta'alliqnya eta anu nyangkut kana pagawean mukallaf al muta'abbadina anu diparentah ibadah kabeh bi syariati tentang gawe ibadah kalawan syariat gitu ya. Wasifatan halna nyifatan, wasifatan hal nyifatan iya karena iya si muta'alliqah, karena iya si ahkam. Ima bil ijabi ana kalane bil ijabi kalan ijab kafardiyati sholati seperti farduna sholat au bi tahrim atau tahrim tahrim riba seperti haram riba wa zina jeung zina wal khamr jeung haramna khamr. Jadi disebut hukum teh nyaeta buah daripada istinbat, hasil daripada menggali hukum dari Al-Qur'an, sunnah, ijma sareng qiyas. Nah, ieu sebutna sebuah nyaeta naon? Nyaeta berkaitan sama pekerjaan mukallaf. Jadi hukum teh hukumna nyangkutna sana pagawean mukallaf. Al-muta'abbadina anu memang diperdi ibadah kabeh bi syariati kalawan syariat. Jadi apa dipenta atau diperdi dituntut untuk melaksanakan syariat. Jadi halna jadi sifat ima bil ijabi kafardiyatu. Jadi af'al muta'alaq bi af'al mukallaf teh eta teh kasifatan. Ku sifat ijab atau ku sifat tahrim atau ku sifat
tahir atau ibahah gitu ya. Seperti kumaha apa mukallaf anu kasifatan ku sifat ijabnya eta imma bil ijabi anapun kalawan ijab anak kalana kalawan ijab kepardiyati sholati seperti farduna sholat au bitahrimin atau kasifatun ku sifat tahrim naon contohna ka tahrim riba seperti haram riba zina cerang zina wal khamri sareng khamar au bitahri atau kasifatna kalawan sifat takhir wal ibahah jeung ibahah kal akli seperti dahar wa syurbi jeung nginum fil ahwal adiyah dina tingkah-tingkah anu biasa kondisi adatnya teh bebas eta mah. Jadi kitabullah ke kalam Allah anu azali anu qadim nu nyangkut na pagawean mukallaf diparentah pikeun melaksanakan syariah tapi milih lamun tahir mah boleh silakan mau makan silakan mau enggak silakan gitu ya. Wal bai'u boleh untuk berjual beli wal ijarah boleh ijarah. Binadbi atawa kasifatun ku sifat nadbu teh sunnah. Yaitu kita batu dain seperti menuliskan hutang wal ishtad al bai jadi saksi ketika dalam transaksi jual beli. Wabil karoha atau nyangkut karena pagawean mukallaf teh kalawan karoha ka sholati indatul isyami seperti sholat ketika meletakna sarangenge wa gurubiha jeung tenggelam matahari. Jadi sholat ketika matahari muncul atau ketika matahari tenggelam itu hukumnya karoha pekerjaan karena sholat. Wa tarku sunani wal adabi syariati jeung ninggalkeun sunnah wal adabi syariati seperti tindakan pirang-pirang sunat wal adabi syariati jeung pirang-pirang adab bahasa syariat. Jadi talabu tarki maksudna di dieu mah nahi engke teh kaitanana. Watu sama jeung dengan naon hadil ahkam ieu hukum teh bil ahkamil amaliyah ku hukum-hukum nu bangsa pagawean. Fi muqabil ahkamil i'tiqadat dina raga ngalawan atau ngabandingan hukum-hukum bangsa i'tiqad. Jadi aya hukum-hukum teh anu bangsa amali, hukum-hukum teh anu bangsa i'tiqadi. Bangsa i'tiqadi kumaha nyangkut teh kana usul fikih henteu ieu mah nya henteu lain bagianna lain ranahna usul fikih. Contohna naon? Kal iman seperti iman billahi ka Gusti Allah wa wahdaniyatihi jeung nekadkeun Allah hiji wa malaikatihi sareng iman kana malaikat Allah wa kutubi sareng kitab Allah wa rusuli sareng rasul Allah wal yaumil akhir sareng kapoe akhir wal ahkamil akhlaqiyah jeung hukum-hukum nu bangsa akhlak. Tah hukum akhlak mah teu nyangkut sareng usul fikih. Tasawuf mah kaitanana. Usul fikih mah khusus nyangkut kana pagawean. Wajib sidqi seperti wajibna benar wa hurmatil kadzib jeung haramna bohong teh ge teu nyangkut kana usul fikih mah ranahna teh dalil fikih ijmali atau kaidah usuliyah. Tadi sukuman geus disebutkan. Wal adillatu tafsiliyatu jeung ari pirang-pirang dalil tafsili eta hiya al adillatul juz'iyatu hiya ari dalil tafsili eta al adillatul juz'iyatu nyata dalil sifatna juz'i partikulir allati anu tataan lakonu nyangkut si lati bimasalatin kalawan satu persoalan bihususiha kalawan khususna masalah. Jadi aya dalil ijmali ada dalil tafsil aya dalil ijmali mah eta mah mujtahid kage eta nanti ranahna seorang usul fikih atau usuli. Talamun dalil tafsili mah faqih seorang ahli fikih bentannya jadina. Sanajan dina empro nama dina bukti nama ada seorang mujtahid berikut sebagai faqih, ada faqih ya. Pasti faqih ya kalau mujtahid mah ya. Wa tadulu jeung nuduhkeun ala hukmin bi'aini wa tadulu jeung nuduhkeun itil tafsili ala hukmin bi'ainihi kana hukum bi'ainihi kana zat yana hukum. Qaulih ta'ala seperti firman Allah Ta'ala hurrimat alaikum ummahatukum hurrimat diharamkeun pikeun anjeun alaikum pikeun anjeun kabeh saha ummahatukum pirang-pirang indung anjeun. Nah ieu teh dalil fikih sifatna tafsil atau juz'iyah. Ya, sebutna fa inna ya dulu ala tahrimil ummahat ieu aya teh nuduhkeun kana haramna indung. Jadi indung mah haram dinikah, jadi mahram disebutna. Wa qauli ta'ala jeung seperti dawuhan Allah Ta'ala
fajtanibu jeung ninggalkeun anjeun kabeh arijsa kana najis, maksudna kotoran batiniah minal authani tina berhala. Wajtanibu jeung ninggalkeun anjeun kabeh qaula zuri kana omongan bohong. Fa inna ma kastana isi ayat eta jadul dukan isi ayat ala tahrim wasaniyah kana haramna wasaniyah. Syahadatu zur jeung ngadua di wasaniyah teh yang berhala. Wa syahada fa innahu yadullu ala wa syahadatu zur jeung saksi palsu. Wa yuqabiluha jeung ngabandingan atau ngalawanan hak kana ieu dalil tafsil naon al adilatul ijmaliyati dalil ijmali awil kulliyati atau dalil kulli. Jadi mau disebut dalil ijmali mangga, ada disebut dalil kulli ge mangga sarua bae. Wahia jeung ari dalil ijmali atau dalil kulliyah teh nyaeta alati anu la tata'allaqu ngait isilati bimasalatin bihususiha kalon suatu persoalan bihususiha kalon khususna isi masalah wala tadulu jeung teu nuduhkeun isi naon silati ala hukmin kana hukum biainihi kalon dzatiane hukum. Jadi ari disebutna dalil nanti dalil ijmali mah atau dalil kulli mah nyata henteu berkaitan sareng masalah fokus tertentu henteu hukum henteu gitu ya. Kal qauli seperti ucapan bi anna masaudirul ahkam syariati kalau sesuna ujung atau dalil pira hukum maksud bangsa syara hiya alkitab hiya nyata masaudirul ahkam syariah alkitab hiji alkitab wa sunnatu dua sunnah wal ijma tilu ijma wal qiyas apat qiyas wa ma yang perkara ya ta'ala kun kait isima bihima kalawan kitab sunnah ijma qiyas. Wanal amru jeung saestuna amr eta wujubi nuduhkeun kana wajib wa nahyu li tahrim wa nahyu li tahrim wa nahyu zalika jeung saumana eta itu kabeh. Tah wa hadil adillah hiya mahalu bahsil usuli wa hadil adillah tah ieu dalil hiya mahalu bahsil usuli ngarupikeun bahasan mahalu bahasil usuli ngarupikeun bahasan pakar usul ahli usul fikih. Wa amal adilatu tafsiliyatu anapun dalil tafsili pahya maka dalil tafsil eta mahalu bahasil faqih ngarupikeun enggon bahasan orang faqih. Wa takunu jeung kabuktosan nan wazifatul usuliyu tugasna usuli eta al-bahthu anil qawaidil kulliyati ngabahas tina qaidah anu kulliyah kaidah nu sifatna global alati anu tu adi ngadatangkeun isilati ilastinbatil ahkamil juz'iyah kana istinbat hukum juz'i. Wazifatul faqih jeung ari wazifah tugasna faqih eta tatbiqul qawaidil usuliyah nyata mraktekeun kaidah-kaidah atau nerapkeun kaidah-kaidah usuliyah fi majalil istinbati dina kondisi atau dina lingkungan istinbat. Bi ajastan bitu surahna kalawan nyenta istinbat sa si faqih al ahkamal juz'iyata kana pirang-pirang hukum juz'i minal adilatil juz'iyati tina dalil juz'i anu bangsa juz'i. Kullu hukmin ari sakabeh hukum ala hiddatin atau ala haddatin kana masing-masing min dalilih tina dalilna ieu si hukum al waridi anu tumiba fihi dina hukum. Ay annal usuliyya bahwa si istuna usuli eta aya yaktasiru ngawungkulkeun isi usuli ba naon bahsu ngabahasna usuli tasiru ngawungkul naon bahsu bahasan usuli teh ala dalil kulli kana dalil kulli wa ma jeung perkara-perkara ya dulu nuduhkeun ieu si imma alaihi kana ieu si dalil wa ma jeung perkara ya dulu nuduhkeun alaihi ieu si imma alaihi ieu si kana dalil kulli min hukmin tina hukmin kullin bangsa kulli
liwat il qaidil kulliyati pikeun ngawodokeun atau pikeun nyieun qaidah anu kuliah istinbatil faqih pikeun ngaistinbatna seorang faqih. Wal faqih jeung ari faqih eta yaktasiru ngawungkulkeun ngarap cukup we si usul faqih mah naon bahasan si faqih teh ala dalil kana dalil nu bangsa juz'i. Wama jeung perkara-perkara ya dulu nuduhkeun wama jeung perkara-perkara ya dulu anu nuduhkeun ya sima alaihi kana dalil juz'i min hukmin juz'in tina hukum nu bangsa juz'i. Jadi pada paragraf ini Profesor Wahabah menjelaskan tentang tugas-tugas seorang usuli dan tugas seorang faqih. Jadi ada usuli, ada faqih. Kalau seorang usuli atau ahli usul itu ngebahas tentang kaidah kuliah yang bisa menyampaikan kepada istinbat hukum, sementara kalau faqih itu mempraktekkan atau tatbiqul qawaidil usuliyah. Jadi si kaidah usuliyah ini diejawantahkan atau diterapkan pada lingkungan atau pada milieu istinbat. Bagaimana caranya? Biaya stanbitul ahkamul juz'iyah min adilatil juz'iyah, dengan cara mengistinbat hukum-hukum juz'iyah dari dalil juz'iyah.